stop. Naon hal bodoh nu pernah kumaneh dilakukeun? Orang kemarin belanja ke Alfa. Terus belanja ditunda, kasir dibawa. Stop. Naon hal bodoh nu pernah kumaneh dilakukeun? Baheula orang pernah camping. Terus pakai tenda hajat. Cing up. Aing nanya, naon hal bodoh nu pernah kumaneh dilakukeun? Kamari aing renang pakai ban. Terus Aya pelekan keneh. Up. Naon hal bodoh nu pernah kumaneh dilakukeun? Urang pernah beli jamu ayu. terus Jamuna diinum, ayuna digandong. Stop. Naon hal bodoh nu pernah kumaneh dilakukeun? Urang kemarin beli nasi goreng. terus Urang dia jadi nasi kasep. Stop. Naon hal bodoh nu pernah kumaneh dilakukeun? Di hareup aya tikungan ka kanan. terus Urang nikung babaturan. Up. Naon hal bodoh nu pernah kumaneh dilakukeun? Kamari aing jualan taraje. terus Di Jeroboam. Stop. Naon hal bodoh nu pernah kumaneh dilakukeun? kemarin orang beli sendal jepit. Terus sendal dipakai, nu bukan dijepit. Stop. Naon hal bodoh nu pernah kumaneh dilakukeun? Baheula orang pernah kieu di WC umum. Pamulangan. Terus pamulanganna ditadi kieukeun deui. Up. Naon hal bodoh nu pernah kumaneh dilakukeun? Kamari aing ngorong. Terus Kayak sarung tinju. Stop. Naon hal bodoh nu pernah kumaneh dilakukeun? Tadi urang ke sisi jalan. terus Sabar nyinak ke dalapan. Naon hal bodoh nu pernah kumaneh dilakukeun? Urang pernah naik motor. terus Motornya mogok. terus Urang beli bensin teu boga duit. terus Motornya dijual. terus Duitnya dipakai beli bensin. Kelah. Siapa malah curhat kita lah. Terame.